Nu mantak ibadah teh urang teh nu paling hebat mah lain Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, lain eta. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, kalawan jebut jenengan Allah anu Maha Rahmanir Rahim, alhamdulillahirabbil, sadaya puji tangtu ka Allah nu mangga, lain eta. Salat mah asli mah. Kalau salat kos kitu mah bupati ge kos kitu, gubernur kos kitu ai keur salat. Kabehan santri ge kos kitu kabeh tah eta salat jajabur tah kos kitu. Salat jajabur tah. Salat nu asli mah lain kitu, salat model Kangjeng Nabi. Nu Kangjeng Nabi lamun salat teh cek Kangjeng Nabi teh asa ngobrol jeung Allah. Sehingga hazan kariweuh kesedih eueuh di bawah salat. Nu mantak di mana-mana pusing Kangjeng Nabi mah salat. Kuncina kan kitu dina hadis. Di mana-mana pusing, baik pusing dunia maupun pusing akhirat, pusing agama, salat tentrem sebab tas kapanggih jeung Allah. Lempeng kadeuleu jeung karasa Gusti Allah sehingga hate bungah nu luar biasa. Maka cek Kangjeng Nabi ketika aranjeun kabeh boga kabingung boh urusan dunia boh urusan akhirat, maka salatlah 2 rakaat engke bakal dibere lolongkrang ku Gusti Allah. Lamun aya jelema bingung soal dunia, bingung soal akhirat, sok gerak ka Gusti Allah munajat, Allahu Akbar, engke ku Gusti Allah bakal dibere rorongkrang lantaran di jero salat teh aya kabungahan-kabungahan anu hese dicaritakeunana. Nyaritakeun seorang waliullah Bal'am bin Ba'ur. Wakila cek sakaul mah nabi, tapi nu masyhur adalah wali. Kahebatan Bal'am bin Ba'ur nu geus teu asing deui lantaran boga santri ge teu kira-kira 12.000 nu bisa hiberna 500 mun ngadua aras kadeuleu oyag kuyan. Eueuh hiji doa nu ku Gusti Allah henteu diijabah ku hebat-hebatna Bal'am bin Ba'ur. Tetapi sakitu hebatna Bal'am bin Ba'ur dipolesednya maut kafir, iman teu kabawa. Na'udzubillah min dzalik wa bin dzalik. Masya Allah. Sekadar dibobotohan ku dunya bisa diijabah doa sateh lantaran dina hate eueuh dunyaan, di jero hate eueuh rasa agung, di jero hate eueuh rasa mulia. Nu ngancik di jero hate teh keagungan jeung maha kawasa na Allah. Pol rasa kituna otomatis doa diijabah. Tapi kuari diberi hadiah ku masyarakat jeung ku pamarentah kulantaran manehanana dibere hadiah, dibere hadiah teh titah ngadoakeun teu beres ka Kangjeng Nabi Musa alaihi. Sabab Kangjeng Nabi Musa deka negeri kelahiranana di Palestina, nyana titah dakwah di Israel. Tapi terhambat di jurang tih akibat doa Bal'am bin Ba'ur. Masya Allah. Poha ilah Bal'am bin Ba'ur cinta dunia mimitina dibere hadiah ku raja ku masyarakat. Tah. Tah kuari ieu kan cek carita kamari bahwa Balaam bin Baura teh sakitu hebatna dibere ayat-ayat ku Gusti Allah. Boga Ismul Azam lamun dibacakeun teh karasa diijabahna ku Gusti Allah sehingga digunakeun anak ku nyana teu beres lantaran aya hadiah-hadiah ti raja. Tigas le Balaam bin Baura fa atba'ahu syaitanu fakana minal ghawi. Ayat nu sakitu lobana di jero dada lepas seakan-akan eueuh we ayat dibaca mah dibaca ngan disungut doang dipakai ceramah unggal peuting ku nyana 2-3 panggung tapi teu asup kana jajantung nyana. Baheula ieu masuk aju kasinggung. Pansalakha minha kaluar nyana tina ayat mantak daek babarengan jeung pamarentah nu zalim. Babarengan jeung pamarentah nu zalim mah masalah lamun urang beneran dek kana sehatanana. Tapi urang hayang babarengan teh hayang pamerena jeung hayang bersandingna dan lain sebagainya. Iya tidak sawarehna kiai nu cilaka, kiai nu ngadoakeun pamarentah zalim, ngadoakeun kana kazolimanana. Cilaka eta kiai sanajan udeng-udengna saguede bakul. Cilaka. Masya Allah. Sing hararade. Ieu ayat mah bacakeun ayat. Walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalb. Allah karim. Walau syi'na lamun kaula nu agung jeung lamun kaula nu agung ngersakeun larafa'nahu maka niscaya kaula ngangkatkeun ka Balaam bin Baura diangkat ila manazilil ulama kana martabat-martabat manzilah derajat-derajat ulama. Jadi nak Allah ngangkatkeun jeung nurunkeun teh Gusti Allah nu agung sing hade. Walau syi'na lamun kaula nu agung ngersakeun larafa'nahu niscaya kaula ngangkat ka Balaam bin Baura nu dibere ayat teh. Biaku ayat diangkat ila manazilil ulama ka manzilah manzilah martabat darajat darajat ulama dengan cara bi an nuwaffiqahu lil amal. Ku kaula dibere taufik daek ngamal. Masya Allah kari. Debatak lamun ku Gusti Allah dibere taufik ngamal teh ngamal hampang. Hampang beramal teh. Asal diuk maca sholawat jadi teh otomatis injection. Masya Allah. Itu otomatis. Asal diuk zikir, asal diuk Quran, dibere hampang, dibere hampang. Peuting hudang salat, baca Quran, zikir, dibere hampang. Eueuh pikiranna naon. Ka sorga teu hayang, ka neraka teu embung. Heuh ieu mah geus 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 pokona mah beramal we ka Gusti Allah. Hampang geus kan urang mah kuari beramal teh hayang ka sorga embung ka neraka. Ya eta mah kelas TK eta mah nu kos kitu mah. Ya beramal kos kitu teh kelas TK. Sia kunaon eta ibadah we hayang ka sorga TK. Nol gede. Ibadah nu hebat mah lain kitu. Sia eta kunaon eta mah raja amat salat jeung segala macam Quran. Ih atuh ieu mah panita Allah bae. Mun sia hayang ka sorga, ka sorga mah mah nu sorga nu Allah nu rek ngasupkeun Allah kumaha Allah bae. Mun sia mah meureun embung ka neraka. Urusan neraka eta mah urusan Allah. Ieu mah pokona mah deuk ngalaksanakeun parentah Allah bae. Geus sakitu urusan ka sorga jeung ka neraka kumaha nu bogana bae. Tah urang ngadengekeun ngeunaheun. Tapi ngalaksanakeun eta mah kelas wali kos kitu mah. Eta kelas wali. Wali mah kos ka itu ibadahna. Teu hayang lantaran jelema anu masih keneh hayang unti mah eta mah budak letik. Ketika budak gering kemudian dek dibere obat hese bae diulik ku dokter. Nah, ayalah bodreksin. Ieu obat ngan amis, orok teman kos kitu mah tuh. Ieu tah papais, ieu daun jerona ieu unti. Ah, resep. Ngadahar papais teh resep ka untina. Ngadahar papais teh resep untina aya nangkaan dan lain sebagai cawan eta orok nu kos kitu. Ibadah ge ieu teh aing mah resep biasa aya sorgaan. Ya eta orok teh kos kitu. Komo teh mah ieu lamun dibaca sekean beuh warung maju beuh tah mah eta mah orok can lahir. Bagus parajas. Ikir carita keikhlasan. Aju menang tante gitu, menang. Ikir carita ikhlas kelas tinggi. Menang mah menang bae daripada nya minta ka Gunung Kawi. Ye atuh bandingan maca maca ayat, maca ayat naon ieu ayat ieu wa azin fil nasi bil hajiyatu karijalu ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Eta teh paranti ngaramekeun warung. Lamun warung kan warung bae, urang boga toko, urang boga warung, urang boga material, urang datang ka nundutan berarti parah. Berarti oh nu meuli eta datang ka nundutan mah tuh. Nah, sibuk mah ieu ieu can kaladenan geus aya deui meuli ieu can kaladenan ieu wah eta ngaran rame. Nah, ieu ayat wa azin fin nasi bil hajj. Ya tuh kerijalan bakal datang jelema dikulifan kulifajin ami di berbagai daerah. Wow, uji ada datang kabeh ka warung urang hutang kabeh. Beak geus kabeh. Aduh. Nang saminggu tutup urang. Maju pede kunaon tutup ludas kabeh. Akibat daun wa adzin pinasi. Teu beunang kitu tah ngawiridan teu beres. Ngawiridan nu mantep. Tah cek kiai sabaraha ngawirida. Oh eta mah urusanna khususon. Atuh khusus tah mah teu meunang dibrejakeun di dieu. Ngawiridna sabaraha mirah mimitina jeung tah mah kudu make sapi. Lah cek kitu beres sabaraha. Ulah ke sia mararaju teu bari ibadah. Ulah geus nu aya ge teu kadahar. Lah cenah meureun kieu mah teu nyaho nu sia sok jus uzon ka aing. Tuh. Ieu horeng kersaning Gusti. Walau syi'na la rafa'nahu. Lamun kaula nu agung ngersakeun la rafa'nahu. Niscaya kaula ngangkatkeun ka Bal'am bin Ba'ur. Bihaku ayat-ayat anu ku kaula dibikeun ka maranehanana. Diangkat ila manasilil ulama. Datang ka derajat ulama-ulama anu soleh. Lain sembarangan ulama. Carana bi an nuwaffiqahu lil amal. Ku kaula dibere taufik daek ngamal. Masya Allah. Nu mahal na teh ieu urang taufik nu mahal. Mata kurang lamun ngaji tauhid, fama syaa kana wa ma lam yasha lam yakun. Naon bae nu dikersakeun ku Gusti Allah pasti terjadi. Wa ma lam yasha lam yakun. Naon nu teu dikersakeun ku Gusti moal kajeun ku kumaha ge. Sebab Allah teh al-fa'alul lima yurid. Nu sangat migawe kana kersana. Kumaha kersa anjeunna wae eta mah atuh. Wala mahraba li 'abdihi an mausiyati illa bi taufiqihi wa rahmatihi. Wala quwwata lahu ala ta'atihi illa bi masyiatihi wa iradatihi. Ta eta udah mulai ngaji tauhid teh eta. Eueuh tempat mabur tina maksiat ka Allah. Teu bisa urang dek kabur tidak maksiat moal bisa. Kecuali ku taufik Allah. Kabur da jelema ti maksiat ku taufik. Moal bisa jelema kabur di hareupeun orkes, di hareupeun nu joget kecuali boga taufik. Dibere taufik ku Gusti Allah, mabur. Moal bisa mabur tina mabok kecuali ku taufik Allah. Moal bisa mabur tina zina kecuali ku taufik Allah. Moal bisa mabur tina korupsi kecuali ku taufik Allah. Taufik Allah jeung rahmat Allah. Jelema bisa na kabur tina permaksiatan, lumpat tina kagorengan kajahatan ku taufik jeung rahmat Allah. Sabalikna wala quwata moal aya kakuatan jeung teu boga kakuatan ka hamba ala taatihi ka taat ka Allah illa bimasyiatihi wa iradati kecuali ku kersane Gusti jeung iradat. Urang teu boga daya jeung kakuatan boga mengaji ka dieu teh kecuali ku kersaning Gusti. Lain urang ngaji ka dieu teh nang kersa Allah, nang irodat Allah. Urang teh teu bisa ngalaksanakeun salat lamun lain kersaning Gusti, teu bisa ngalaksanakeun puasa lamun lain kersaning Gusti, moal bisa ngalaksanakeun gitu berbagai peribadatan jeung taat lamun lain kersaning Gusti jeung irodat Gusti. Inang maisha Gusti matak walau syi'na larafa'na. Berarti ku Gusti Allah teu diangkat, teu diangkatkeun derajat. Lamun ku Gusti Allah dek diangkatkeun derajat teu babari bae dibere daek jelema ngaji masantren betah. Sanggeus masantren betah getol di pasantrenna. Haji dibere paham ku Gusti Allah, sanggeus paham dek ngamalkeunana, balik ka imah bener-bener ngamalkeunana. Meureun dikersakeun ku Gusti Allah endek diangkat. Haju daek bae baca Quran deui di imahna ge, daek magahan budak, peutingna daek bae urad wirid baca salawat zikir, dibere hampang bae kituna teh tah. Aya undangan ke pendopo dibere embung nya nama, aya duitna mah dikiriman di dahar. Mulai tah rada tiges saeutik tah. Palasan saeutik. Haju nyana ngomong ngarep-ngarep kamari mah ya kiriman ira kiriman di. Nah, mulai geus. Alhamdulillah kamari aya tokoh Golkar sumping, Masya Allah horenganan Golkar mah balager cek teh. Ih sekali ngaguriwalna aduh mantep jasa. Aju ku nyana dipenta nomor telepon bapak, nomor teleponnya berapa sih? Nah, kiai goblok. Tolol teman kiai gos itu. Lain nanyakeun telepon Allah, nanyakeun telepon bupati segala, gubernur segala, DPR. Ah itu kiai goblok apa? Nu kos kitu mah. Telepon Allah nu kudu ditanyakeun. Emang kiai nyaho? Itulah nanya ka aing. Telepon Allah mah ti mimiti Fatihah datang ka qul a'udzu birabbinas. Eta telepon Allah. Sok geura ge baca. Nembalan Allah ge. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Eta keur teleponan jeung Allah. Waduh. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik yaumiddin. Teu kataekan deh. Haju heuai-heuai kieu ye. Teu sopan sia cek Allah keur teteleponan jeung aing heuai. Aing jeung bebene sia bau mani nyilip. Keur lobaan ge kek punten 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 nya aing telepon. Waduh ge we. Wah wah teh ku galedeg gitu teh jelema. Wah. Ah bloon. Urang jeung hareupeun urang ge masih nyilip heula eta telepon jeung makhluk mah aing jeung Allah kakarak Ar-Rahmanir Rahim. Ah. Soek bisa teh sungut sia. Teu bisa, teu kuat. Teu kuat, Masya Allah. Nada. Kuda ada teu dibere taufik ku Allah. Teu dikersakeun ku Gusti Allah. Ai jelema nu dikersakeun mah ku Gusti Allah teh daek baca Quran, daek magahan ngaji, dipake ku nyana. Peutingna sare hudang teu puyeng. Padahal mah ieu sare teh jam 12.30 atau jam 1 hudang, jam 2 atau 2.30 jatuh puyeng biasa bae. Berarti ku Gusti Allah deuk diangkat derajat teh dibere puyeng. Haju isuk-isuk dah biasa bae deui, henteu tunduh. Mun dihitung-hitung sare teh ngan sajam atau sajam setengah tapi teu tunduh. Coba ge jenderal. 8 jam masih kene kekesek keneh. Oh, panglima jenderal sarua. Dihitung-hitung 8 jam tambah 2 jam 10 jam atau mah hirupna sakedeung tapi tetep bae masih kena gegesek keneh kudan tetep senyana puyeng ieu aya tahajud isukna dibawa ke rumah sakit. Teu dibere taufik, itu dibere taufik tah ku Gusti Allah tah, teu dibere ku Gusti Allah teh kakuatan. Lamun dibere kakuatan mah ku Gusti Allah, Masya Allah atuh babari eta mah kumaha Gusti Allah bae. Urang dibere kakuatan ku Gusti Allah, tek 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 tek, ih ditangeuweuhkeun dunia di jero hate, plek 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 plek, ih atuh teh mah urusan Allah kan urang nu berusaha. Syekh Mansur tek, Syekh Mansur, Syekh Mansur Sikadueun terus manehanana ke Mekah, di Mekah terus ibadah ibadah ibadah, cek manehanana ah deka Indonesia ah, ye deka Indonesia kan naik kapal kebal, baheula makan naik kapal cai angkleng-angklengan sabulan, sedangkan urian ieu teh henteu ka dieu dipanggil ku urang Banten berangkat jana melalui sumur Zam-Zam, set set tak naik di Kedomas, Barang gelut, ye jauh keneh jaga. Lep deui ka handap deui. Coba eta pakelalagaan, Masya Allah karim. Masya Allah, di kado mas mantak aya tah urut sumur dah eta teh perlawanan pertama. Kedua kali, set set, ah Cikadu Cibulakan. Oh, muncal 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 ngabuncal buncal. Nya ge kaget. Lantaran ngabuncal buncal munajat ka Gusti Allah. Cek Gusti Allah Mansur. Tah, ku sia. Tutup pakai Quran. Kan ieu mah Quran. Ais ulah loba omong, tutup pakai Quran. Bah. Set, jadi batu Quran. Lantak disebut be batu Quran. Di Banten batu boga sejarah, lain lalagaan tambah turun temurun urang sejarah kos kitu. Masya Allah karim. Mulai ti di Jasa Mansur, panjang lamun dongeng nama segala Cikomoro ya panjang lah. Langsung nyana diundang ke Gunung Karang ke Sumur 7. Naik nyana ka luhur, naik-naik lain make suku, make babacaan la ilaha illallahul jalilul akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kan ulah ya maksudnya ku sia didarengekeun, ke ku sia dipraktekeun, lain jang ibadah endahan jang jang tuh siapa kadinya bae, gilir lah naon lah. Atuh aya babacaanana. Tuh. La ilaha illallahul jalilul akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bumi buleud. Anu nahanan malaikat. Malaikat menang tina nur Kangjeng Nabi Muhammad. Dengan kekuatan nur Kangjeng Nabi Muhammad bere kula kekuatan peureum hiber ge urang. Cih atuh kabeh ge moal aya nu kaluar ti nur Kangjeng Nabi. Ya, ya Allah ya Rabbi itu babari babacaanana eta. Coba cenah ku kula atuh lain sabaca-bacaana. Kudu ditapaan heula di jero cai. Ngeueum sajam ulah kaluar-luar. Dimimitianana ku panglima heula. Kaluhur innalillahi wa inna ilaihi. Kula eta moal pikuateun. Moal pikuateun mah moal bisa. Ai Syekh Mansur mah, Syekh Asnawi, kemudian atuh kabir Syekh Abdul Karim, Syekh Manokati atuh dibere kuat ku Gusti Allah. Tek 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 kuat. Sat, naik nyana ka Gunung Karang na ge atuh lain, lain leumpang hiber set encan dijamah ku manusa baheula. Datang ka luhur pas waktu salat zuhur. Allahu akbar, Allahu akbar. Eueuh cai. Je cek cek ieu cai jang wudu ditepak. Plak. Jadi sumur hiji. Ngalah wudu nyana di dieu. Beres salat, zikir ka Allah. Sambil zikir ka Allah, kumaha lamun aya batur ieu deuk ngalah wudu di dinya. Caina leutik di dinya. Nyeun deui hiji ditepak deui, tak aya deui sumur. Ngadenge dongeng mah ditarepakan kitu nya. Urang mah pan nyieun sumur geus kikieuan. Deres sama kikieuan ge 10 meter 12 meter zaman urang baheula. Kuari kapan make mesin konceng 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 3 poe can manggih cai. Saminggu nya gandeng tatangga kabeh geus kararieu bae. Konceng konceng durut dut durut dut durut dut. Geus teh datang ka anak, udah dapat berapa Mas? 50. Ada airnya? Belum ada. Sial. Ada juga asin biarin emang tuh urang teu kebeneran Masya Allah. Tapi Syekh Mansur datang ke 7 tek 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 7 sumur di dinya. Eta teh jang nyana, jang babaturan, jang ahli-ahli dinya, jeung jang tatangga, jang anu zarara. 7 nu mantak. Jadi lamun urang nyaritakeun Syekh Mansur emang kumaha gitu. Ya Allah ya Rabbi. Tidinya lah tetap titip panjang dongengna. Tah ieu sumur 7 digunakeunana ku wari ku jawara. Geuh, lamun datang ka dinya aya caian geus jagoan kajen ku kumaha. Mun datang ka dinya ku cai, nah lan lain-lain lain sebagainya. Eta teh keur carita hiber karuas. Selek yeun sumur plak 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 aya lah 7. Dititip ku nyana. Nah moal dibejakeun tah nu kuari katitipanana aya keneh. Arwahna maksudna sia masuk ka di mana? Terus kitu endek minta naon tuh sia ka ditu. Eta kos itu kan hebat amat dibere kuat ku Allah bi an nuwaffiqahu lil amal. Mentang mata nyana teh sapoe-sapoe teu sare biasa bae. Sare sajadina bae keur ngaji los eta ge nanggo si Allah. Terus siapa sok kaju kasinggung lain. Urang mah kunaon atuh ngaji teh ieu ngap bae, wiridan teh ngap bae, salat ge nang maksakeun ieu teh. Oh teh dibere taufik ku Gusti Allah. Lamun dibere taufik mah masyaallah nu mantak ibadah teh urang teh nu paling hebat mah lain Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, lain eta. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, kalawan jebut jenengan Allah anu Maha Rahmanir Rahim, alhamdulillahirabbil sadaya puji tangtu ka Allah nu mangga, lain eta. Salat mah asli mah. Tah salat kos kitu mah bupati ge kos kitu, gubernur kos kitu ai keur salat. Kabehan santri ge kos kitu kabeh tah eta mah salat jajabur tah kos kitu. Salat jajabur tah. Salat nu asli mah lain kitu, salat model Kangjeng Nabi. Nu Kangjeng Nabi lamun salat teh cek Kangjeng Nabi teh asa ngobrol jeung Allah. Sehingga hazan kariweuh kesedih eueuh dibawa salat. Nu mantak di mana-mana pusing Kangjeng Nabi mah salat. Kuncina kan kitu dina hadis. Di mana-mana pusing, baik pusing dunia maupun pusing akhirat, pusing agama, salat tentrem sebab tas kapanggih jeung Allah. Urang mah mun kuari keur centrang salat puyeng. Sabalikna urang mah. Salat bae ada pararuyang aing kula entah salat puyeng aing mah. Reungit ambalayah reungit. Nyararocoan ka aing. Oh, tah eta teu kuat beda. Teu dibere taufik, dibere taufik mah diuk ge tentrem, deuk baca salawat ngeudaheun. Ya Allah, tah kuat taufik lah. Nah, iyalah. Ketika kiai-kiai dibere taufik ku Gusti Allah daek ngamalkeun Al-Qur'anul Karim, daek ngamalkeun eusi kandungan Al-Qur'anul Karim nu diterjemahkeun ku para ulama-ulama, ku para salafus sholeh, makanya na leuwih hati-hati, leuwih apik, leuwih hati-hati, leuwih apik, leuwih hati-hati. Emang dek diangkat meureun ku Gusti Allah, jadilah sholihin, naik jadi waliun min auliyaillah nang Allah. Dikersakeun ku Gusti Allah, dibere daek, dibere mantep beramal teh sehingga asa jeung Allah teh nang Allah lain nang nyana. Ketika ku Gusti Allah dek diturunkeun ilmu aya di nyana, Quran aya di nyana, naon kitu ngaranna maca kitab aya di nyana, hukum aya di nyana, dah tegas le barenglah nyana jeung pamarentah, barenglah nyana jeung partai, lain jore jeung partai na jeung pamarentah kudu asal ulah hayang pamerekna, ulah ngadahar pamerekna. Sebab ieu keur berangkat sabilillah. Yo, jingjing kurang bupati, jingjing kurang gubernur, sing bener sia. Dibere duit ulah, kunaon emang leutik. Kudu nu gede we tolol ieu we. Ulah, ulah, ulah. Urang berangkat yuk, urang rarapih ieu Banten. Urang rarapih ieu Jakarta. Ulah segala dipimpin ku kafir segala nanaonan. Iya teh mah negara tuh penting mah jujur bae. Dek jujur kumaha kafir pugu ka dirina ge ngabohongan bahwa pangeran teh caknya ada batu. Cak dirina bae ge gezolimin zolim atuh komo ka batur. Ulah sok ngomong teh di Jakarta kiai, boy ini mah kafir juga adil cekna da teh podo sero sia mah tuh. Ku pangeran ge teu ngarti nya dek adil di mana atuh. Jang dirina ge zolimin zolim atuh komo jang batur. Kararesieun ngomong kos kitu bae ge. Aing mah ngomong kos kitu ge ieu mah geus jelema bae. Ieu cenah loba teu dianggap jelema aja ku aing mah tuh. Aduh, aya ge panglimana di dieu tuh eta prajuritna pan. Walau syi'na lamun kami ngersakeun cak Gusti Allah la rafa'nahu niscaya kaula bakal ngangkatkeun ngaluhurkeun ka Balam bin Ba'ura anu geus dibere Ismul Azam berbagai ayat-ayat anu sakitu hebat nabiha ku eta ayat teh walakinnahu tetapi de Balam bin Ba'ura teh geuning akhlada ilal ardi condong kana taneuh. Bahasana ge Gusti Allah teh akhlada padahal mah nu dimaksud sakana nu dimaksud nama mala hartina teh condong tapi gak bahasakeunana make akhlada nganggap jelema anu neangan dunia nganggap bahwa di dunia teh bakal langgeng. Akhlada bahasana ge kinayah nu mantak bahasa kinayah leuwih tajam tibatan bahasa tasrih. Dilangsungkeun ku Gusti Allah. Walakinnahu akhlada ilal ardi. Mun ku urang disogolkeun, tetapi de Bal'am bin Ba'ura nganggap langgang di muka bumi ieu sehingga ayat-ayat Ismul Azam nu sakitu hebatna diojol ka dunia. Mantap kiai mulya eta teh ku Quran, kiai mulya eta ku kalam ulama, kiai mulya ku rahasia-rahasia ibadah. Nyana disebut kiai diojol ka Partai Golkar, goblok tah kiai. Secuil dunia hila kemuliaan nyana diojol datang ka dolor kabehan wajib milih Golkar. Lamun teu milih Golkar sia ujianana cilaka. Tuturkeun atiullah wa atiur rasul. Dengekeun ku urang teh kiai eta sabaraha taun kakuatanana ujianana ngubrus ka sumur pareum. Bener. Sadaekna bae atuh ngomong teh. Atuh sederhana bae sih cara Ki Pudoli endeuk mah maksudna sederhana bae. Itu dulur gitulah atuh ai aya waktu mah urang hayu bae dararukung lingsem. Heuh kalem atuh jero mah akur. Ya Allah, ya Rabbi, Masya Allah, menghanyutkan itu mah kos itu. Hi bahasa dage lain lalagaan pohara. Walakinnahu akhlada ilal ard. Mun ku urang dijabarkeun panjang melalui ilmu bayan mah hiji kinayah nomor kaduana bisa dijadikeun bayan bajis berarti. Beuh akhlada bimana sakana geus jelas. Di dieu teh ilal ardi maksudna mah lain taneuh tapi dunia, lantaran dunia teh di jerona adalah taneuh. Padahal mah dunia mah materi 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 materi. Gusti Allah wa mala ilaiha wattaba'a hawa. Condong kana dunia nuturkeun kahayangna anu hina sehingga jana ngadoa wani ngadoakeun core ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Padahal Kangjeng Nabi Musa diangkat jadi rasul ndek sabilillah, jihad fisabilillah, merangan musuh-musuh Allah, ditahan ku doa Bal'am bin Ba'ura, cilaka Bal'am bin Ba'ura. Dibere hadiah nu embung-embungan ge. Eta kan ti Bal'am bin Ba'ura atuh naon naon bedana jeung kurang kuar. Kiai muta tadina nu beneran ge haram haram. Deketan ku bupati haram, deketan dibere haram dak. Deketan deui dak haramnya kos itu teh. Deketan deui rada gede. Eta mah kumaha sararia bae dak. Ya lah tuh geus kitu. Geus beda jasa. Cak saha haram. Ye, tuh sih aya dalil lah kajian ku kumaha ge. Ya kiai tinggal nungguan bae waktuna. Tinggal nungguan waktu. Keur ieu mah dulur. Eta teh ribawi kos kitu teh. Bunga bank teh riba haram sia. Kredit anu dua akad haram sia. Hek we datang ka dinya aya pemerintah budak eta teh haram. Sembarangan nya. Datang deui ka dinya kiai eta sih haram teh. Eta mah kieu nya sebenarnya mah. Jadi maksudnya eta kieu maning dirante mah budak kieu. Duh heula kiai gaharamkeun kuari gahalalkeun. Ji, lu gak ligu kitu. Kuda eta dicabut walau syi'da la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi. Teu saeutik keur mondok nama hebat jasa, jadi kiai hebat barang mulia kuari diojol ku nyana kana dunia, bersandinglah jana jadi MUI lah, depag lah dan lain sebagainya. Cilaka, tinggal nunggu waktu. Tinggal nunggu waktu tah mah kos kitu. Ngajual elmuna. Jadi cenah kiai lamun nu jadi MUI lain-lain MUI na sia tah. Korup-korup jeung pamerena lamun nya jadi MUI negakeun hukum di negara Indonesia hurung sia kajian hukum lagi. Hurung. Lamun sia geus nyaritakeun hurung berarti kabeuleum sia. Ceka satu kumaha kuari MUI mana kuari MUI MUI teh ya Allah. MUI teh sebagai filter. Lantaran negara urang negara demokrasi, geus demokrasi mah teu berbau agama. Lantaran diserahkan kepada seluruh rakyat geus di dituna kos kitu masalah urang boga MUI sebagai filter. Geus atuh agama teh ya, ieu teh ya kitu melalui pintu MUI. MUI sebagai toser jang ka pemerintah. Masyarakat kuari muina geus polusi di jerona, ah, erosi kabelah dieuna. Teu pernah aya dengungan-dengungan mui urang teh kuari. Daging kemari tengah bejaan haram halalna. Kuari berbagai-bagai lah geus harese ngomong urang. Horeng di jero nama atuh lain deuk nyaritakeun agama mui teh sarua. Dunia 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 nu diarah teh. Atuh geus sakomplotan kan itu. Walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Ya Allah ya. Ieu mah kacaritakeunana baik anu dimui ai akhlada ilal dicondong kana dunia mah wattaba hawahu tiges bakalna ataupun dinu partai sarua bae atuh walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba hawahu induk dunia mah maupun di modern ya namun pasantren modern ai ngaranna mah pondok pasantren tapi anu jelas nama endek akhlada ilal ardi condong kana dunia wattaba hawa. Boro-boro pesantren modern yayasan cara urang ge kuari pondok salapi tapi nu dimaksud mah dunia keneh atuh sarua bae. Sarua ieu sapira wadah salap ge ngan ngaranna doang. Ai ujung-ujungna dunia mah kitu-kitu keneh bae. Sarua teu saeutik jelema boga pesantren salap tapi horeng di jerona mah ngajualan agama. Sarua ngan teu pati jelas doang. Salap mah rada deureus bungkusanana, rada deureus. Aing geus modern mah mah geus dunia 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 dunia. Moal nyaho ka Allah bae kajeun kukumaha, kajeun ngomongna Allah Allahan bae ge moal. Sebab lamun endek bener-bener ka Allah kembali ka salap. Wajeun sasaha ge, presiden dek ka Allah kembali ka salap, gubernur dek ka Allah kembali ka salap, pondok pesantren modern jelemana maksudna dek ka Allah pasti ka salap. Sebab tuntunan nu asli dek ka Allah salapi, modern mah hanya omong-omongan ada doang. Sok renungkeun geura ge, renungkeun ku urang dek ka Allah mantak nu paling pake kasieun ku Amerika pondok pesantren salap. Pondok pesantren modern mah geus dianggap batur nyana. Komo tanpa pamarentah mah anak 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 sulung nyana tah mah. Anak sulung. Ieu pondok pesantren salapi. Cek Amerika waduh. Hese. Sebab ngadidiknya nyana mah biasa bae. Tapi di mana geus jadi pondok pesantren modern mah ngadidikna pohara jasa tahajud berjamaah, salat tasbih berjamaah, salat duha berjamaah. Tanyakeun dalilna berjamaah mah yang ti mana? Teu nyahoeun. Atuh naon tahajud berjamaah? Emang pernah Kanjeng Nabi tahajud berjamaah? Baca salat tasbih berjamaah. Emang pernah Kanjeng Nabi salat tasbih berjamaah? Duha berjamaah. Hei, hei, hei. Naon atuh aya aturanana kumaha sih? Pondok pesantren mah biasa bae. Santrina ge berjamaah ge carang. Carang. Antep bae biasa. Ngan kiaina ngadoa ya Allah ya Rabbi si eta tilok berjamaah Gusti. Ai kira-kira bakal bener lalaunan Gusti ulah sekaligus. Supaya daek be lah. Mulai maghrib doang nyana hiji. Isya maghrib isya subuh mah tilok. Engke ge nyana tah sabulan 2 bulan mikir nyana ah dua ah jeung isya ah. Wah, pesantren salap mah kos kitu. Tentrem adem kalem tapi di mana geus daekna sebab berangkat tina nurani. Henteu kapaksa nya mah. Masya Allah. Geus lamun geus kos kitu loba jelema sorangan ibadahna tetep bae. Di kota, di gunung akur bae. Nah, lamun nu tadi cara tadi mah tadi berjamaah berjamaahkeun asal teu berjamaah bae teu tahajud. Salat tasbih diberjamaahkeun asal teu asal teu berjamaah bae teu salat tasbih. Boro-boro masyarakat tak kiai na ge teu salat tasbih. Eta kiai goblok. Nungguan berjamaah bae hayang di kiai-kiai. Kiai nu asli mah tilok. Kiai abi ngiring berjamaah ulah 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 ulah. Sorangan bae sorangan horeng tilok nya ge. Sial teh kiai pisan. Kos nu ikhlas teh kitu. Horeng nipu sarua. Ibal ambin Banguro nyana teh kapincut ku dunia akhlada ilal ardi wattaba hawa, pamere pemerintah, pamere tokoh, akhirna tiges nyana ngadoakeun jahat ka Kangjeng Nabi Musa alaihis. Digambarkeun ku Gusti Allah famasaluhu kamasalil kalbi tahmil alaihi yalhas aw tasrukuhu yalhas. Sipatan jelema model Ban Lambin Bahoroma eta percis okos anjing. Masya Allah. Kumaha eta anjing-anjing teh intahmil alaihi lamun anjeun ngusir ngahardik yalhas anjing mangelel bae. Aya anjing datang ka urang-urang digebakeun hus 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 anjing mangelel aw tatruku atawa diantep ku urang teh digebakeun tetep bae yalhas digebakeun ngelel teh digebakeun ngelel sebab nyana mah jadi watek ngelelna. Kiai anu cinta dunia kos Balam bin Bauro eta teh kos kitu sipatanana kos anjing selalu ngelel bae lantaran di jero hatena dunia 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 ngelel kos anjing. Naudzubillah min hali persis digambarkeun li'an lasat tabi'atun asliyatun fi lantaran ngelel eta watak anjing anu asli. Kadzalika halul haris ala dunya kitu kene jelema anu kasengsem loba terhadap dunia. In wa'adtahu lamun ente mapatahan ka jelema anu cinta dunia la yaqbalul wa'da moal daekeun narima kana papatah tetep bae neangan akur jeung nyana dunia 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 dunia. Lamun diantep kurang henteu dinasehatan walam taizu pawarisun aidan tetep bae dunia bae. Kiai lamun enggeus kos kitu percis digambarkeun anjing ku Gusti Allah ngelel bae di mana bae dunia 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 dunia. Yen pondok pesantren modern maksudna dunia, sekamahna maksudna dunia, diondang ngariung maksudna berkat dunia, silaturahmina ge ngan ngaran doang nu dimaksudna dunia, neangan ka muri ge dunia. Kiai kos kitu gambaranana anjing moal bisa dinasehatan sama kiai kos kitu. Kurang dinasehatan ngelel bae marah malah ngegel bisa. Teu dinasehatan ngelel bae. Ilah kiai. Mantak kiai asal dibere bae ku pemerintah komo haju asup ka Golkar ngelel bae. Ngelel bae teh ngelel. Dunia dunia bebelieun bae. Ka pendopo dunia maksudna, diondang ke bupati dunia maksudna, naik ka panggung dunia maksudna. Jeung teu cenah kiai ikhlas coba aing mah hayang nyaho kuat henteu nyana naik ka panggung ikhlas teu dibere. Maksudna eta teh tah ari ari putaran ka hiji putaran ka dua teh nu kitu ngaron-ngaron ngaran tah. Ai endek calon bupati teh osok ngider gitu aya panggungan naon ngaranna? Naon ngaranna? Naon ngaranna pun? Aing mah bunga denge tinu sejen. Naon ngaranna? Kampanye maksudnya. Aing geus nyaho ti tadi teh kampanye hayang ngadenge jelu we gitu tah. Kampanye ya Allah, kiai anu tadi nyekelan Quran kitab kuari kampanye. Sedih amat. Sedih amat, hina amat. Di dadana aya Quran, di otakna aya Quran. Kunaon atuh pake ngadoakeun bos kitu hina amat. Cicing kiai mah. Ngadoakeun umat can bisa salat supaya bisa. Pemerintah anu nakal supaya lempeng, ngadoa ka Allah. Datangnya ka imah nasehatan. Ketika nyana diondang ka ditu ulah yang pameran nasehatan. Eta kakara kiai bener, mal kebal umurna gege. Mal kebal umurna di penjara nyana. Saha nu daek pemerintah dinasehatan? Saha nu daek? Saha nu daek? Mata kula embung diondang ge embung belantaran kula mah ieu ngomong bae, hendeukna ngomong bae. Kula diondang misalnya, ah pernah keur ieu diondang kapan ka Polres. Kula diondang ka Polres. Gua nyaritakeun salah satu tanda dekatnya kiamat apabila polisi sudah make pentungan. Kula kararieu bae polisi kieu bae. Anjing pamajikan ge pan halaladir tah polwan-polwan kararieu bae. Itulah salah satu tanda sudah dekat kiamat. Hati-hati kalau polisi-polisi sudah diberikan pentungan-pentungan, itu adalah sudah ada dari Kanjeng Nabinya, termasuk ahli neraka yang begitu. Aing kebel mal cek aing ge. Moal. Maksudna sakali ceramah aing di nyana aing teu hayang dua kali, tapi keras aku jantung nyana. Cukup aing mah sakali bae. Alhamdulillah datang ku hari tadi ondang dong deui. Henteu mah aya ge ngodang ulah cenah ge uji mah kos kitu teu ngeunaheun. Ya itu kahayang aing, berarti karasa ku hatenya na cukup aing mah. Terus wasiatkeun ku sia tah ceramah aing ka anak buah sia terus datang ka ku hari. Cukup aing mah sakali ceramah ngeretek kabehan. Beres geus. Ieu teh hayang dua kali geus. Aya ge podo lima lain. Maksudnya supaya sekali deui, sekali deui, sekali deui alhamdulillah gitu kan. Lain deui. Lain ki podoli bae sia ge sarua. Ngan nu aya nyana bae digigir ieu. Jadi kiai betah jasa teh mah di pendopo bae, di Polres bae kiai na teh ah kiai teh bener. Kiai bener moal kebal. Moal kebal buktina aing sakali doang. Aja cenah bejana aing dibahas bae terus bae sababaraha minggu eta materi teh eta dibahas ini begini berbagai pertimbangan-pertimbangan. Hayu ku sia kaji anjing mah aja aing mah teu boga pikiran naon penting sia balalener. Alhamdulillah kuari. Asal ka imah kula bae teu mawa nu kasakari teh eta. Sicarekan cenah ku kiai. Ya teh di hadis teh jiga tuh kos kitu dibejakeun bae ka jalan geus. Beres. Nah, lamun urang dibere taufik ku Gusti Allah, dibere embung kadinya, lain berarti urang ulah babarengan jeung pamarentah. Urang mah sebagai kiai bareng jeung pamarentah, tugas urang nganasehatan. Lain urang ulah, lain ulah babarengan jeung jelema nu judi bareng jeung nu judi, tapi urang mah tugas nganasehatan. Ulah kaget lamun kiai bareng jeung pemabok keur nganasehatan. Siapa sih sok sariri gitu dianggap bareng burung kiai. Tuh ya iyalah Bal'am bin Ba'ura sakitu hebatna condong kana dunia digambarkan ku Gusti Allah kas kos anjing nyelel bae. Gini kesimpulanana jelema cinta dunia komo kiai ieu adalah anjing berarti. Masya Allah. Anjing mah parabna teh kotoran kotoran di mana-mana nana lapar naon bae tai-tai ge kunyana didahar, bangke ge kunyana didahar, bangke tai kunyana dileg-leg ke nyana utah-utah ge dileg-leg deui. Eta lah gambaran anjing. Geus kiai anu cinta dunia dibere ku pamarentah awalna tiges le eta teh sarua jeung ngadaharan bangke utah diletakan deui. Mantak embungeun masyarakat ngaji ka Kiai Golkar teu hayang di mana bae lain di Tangerang bae, Serang, Pandeglang, Jawa Tengah, Jawa Timur teu daekeun. Kunaon? Ruhanina ngambe bau. Sebab nyana ngaletakan utah nyana. Tanya kurang, sia teu ngaji kali henteu. Emang kunaon? Henteu lah aing moal bae. Emang kunaon sia teu ngaji? Henteu henteu sia bae henteu bae. Henteu mun ditanya kunaon sih henteu aya henteu bisa ngomong nyana. Embung bae aing mah. Wih, pancen nyaho pinter jasa. Nyaho aing ge geuring nyana asana pinter ngeunaheun ku aing mah teu ngeunaheun. Hei, nyana kan make jubah. Aing ge nyaho, jubahna ge loba. Kan atuh sia henteu nyaho teu hayang aing ngaji ka nyana. Teu hayang. Pondokna pan geus agreng nang pamarentah dua tingkat. Anak sia teu dikarinyakeun. Henteu henteu henteu. Kunaon emang? Henteu lah geus ngomong sia. Teu daekeun ngajawab teu bisa. Ku sebab naon? Teu bisa ngajawab tah mah ruhani tah mah. Ruhani tah mah hese ngajawabna atuh nyaho aing hese jadi teu hayang. Pancen sia imahna deket, lain deket-deket teh dulur mah mah. Aing sia teu ngaji henteu. Atuh sia engke kumaha eta? Nyaho aing bingung. Atuh sia joret we eta. Aing nyaho nya dulur nya pinter nya tapi aing teu hayang ngaji ka jana. Emang kunaon loba omong sia. Teu daekeun rohani. Sebab naon? Ngaletah lamun kagambar ku waliullah mah kadeuleu. Nyana teh utah diletakan deui, utah diletakan deui, bahkan ngising diletakan. Kos anjing nya kos kitu. Masya Allah karim. Ieu cak lain cak kula, cak Allah. Cak Allah, siapa bisa pajar cak aing lah ki uci bisa anan. Cuma didengekeun bae kos kitu ge didengekeun bae. Ai kasih ka ditu ngaji ai ka aing henteu. Nyanana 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 nyanana. Ih, tah Famasalu tapi bejakeun tah kanyana. Famasaluhu kamasalil kalbi tahmil alaihi yalhas au tatruku yalhas. Anjing mah mawa barang dahareun ngelel, digebahkeun ngelel, lapar ngelel, diantep ngelel, tanda bahwanya nama selalu ngelel. Geus kiai anu cinta dunia kos Bal'am bin Ba'uro eta teh selalu ngelel. Bahkan Ki Bal'am bin Ba'uro mah dibuktikan nyata-nyata letahna ngelel datang ka dada. Bukti nyata tah mah ngelel bae nya terus. Kiai nu kuari henteu aing ngelel mah henteu ngan maknana makna ngelel. Mantak ka kiai bener ngomongkeun bae, di mana bae ngomongkeun bae nya mah. Ngomongkeun bae sebab bensinna teu beres. Bensin teu ngomongkeun. Ngan kiai Allah mah diomongkeun malah ngeunaheun nya mah. Sebab eta hadiah ti Allah. Lamun aya kiai geus jadi solihin atawa jadi wali Allah diomongkeun nya mah seuri we alhamdulillah. Kunaon eta hadiah ti Allah, dosanya na diserot ku nyana. Seakan-akan nyana keur nyerotan dosa. Set urang bersih. Nu diomongkeunana. Mantak ngadoa lagi. Tadi moal robah ku diomongkeun moal. Moal robah ku dihasudan moal. Sebabnya nyana mah geus teteg Allah hiji bae. Masya Allah, ieu gambaran anjing lain lalagaan. Na'udzubillah min Dzalika masalul qaumil ladzina kazzabu biayatina. Sipatan-sipatan eta lah nu tadi dicaritakeun anjing teh intahmil alaihi yalhas au tatruku yalhas. Eta sipatan kaum anu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung, jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah eta percis okos Bal'am bin Ba'ura. Ai Bal'am bin Ba'ura teh digambarkeunana anjing anu selalu ngelel, digebakeun ngelel, diantepkeun ngelel, mawa dahareun ngelel, lapar ge ngelel bae. Muhammad faqasusil qasas la'allahum yatafakkarun. Caritakeun ku anjeun Muhammad al-Qasaso dongeng-dongeng ieu teh caritakeun Muhammad ka para Yahudi. Dongeng Bal'am bin Ba'ura anu digambarkeun seperti anjing, yakni kesimpulan jelema cinta dunia teh ieu adalah seperti anjing, seperti anjing yakni jelema anu ninggalkeun agama, ngajual agama eta teh percis kos anjing. Muhammad faqasusil qasaso, bejakeun dongeng-dongengkeun ku anjeun Muhammad ka para Yahudi khususna, umumna ka urang kabehan. Maksud la'allahum yatafakkarun, manawa para Yahudi teh berpikir bahwa jelema nu cinta dunia teh horenganan gambaranana anjing anu kadituna lamun nyana tadabur mikiran tafakur ayu minun engke nyana bakal ngimankeun ka Allah. Nu tadina Yahudi percaya ka Uzair jadi percaya ka Kangjeng, percaya ka Allah. Nu tadina Nasrani percaya ka Tritunggal engkena percaya ka Allah, ka Kangjeng Nabi. Urang ge kuari nu tadina teu percaya supaya percaya ka Allah, atau urang mah geus percaya nu tadina ngambang-ngambang kuari jadi mantep. Teh tadi dimaksudnya supaya mantep. Oh, orang dunia mah kos kitu nyilata nyilaka. Mantak ad-dunya ra'su kulli khati'atin. Dunia adalah pangkal daripada kejahatan dunia. Akibat dunia tipoleset urang. Masya Allah. Iyalah gambaran Bal'am bin Ba'ura anjing nu selalu ngelel. Geus sing ada sia ke deui beusi aya kiai Golkar, awas aya anjing, awas sia. Bahaya sia ulah kitu. Ki aing nu ditakolna mah. Iya parang sana atau ayam mui tuh awas anjing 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 anjing. Ulah. Aing mah cenah hadena lain mui, hadena lain Golkar, aing mah ieu mah PKB. Wuih, anjing bapana. Ieu mah PDI cenah beu uakna ieu mah. Anjing kabeh. Kecuali lillahi ta'ala. Kalau mandek nanya bae kira-kira nu di partai kiai aya eueuh nu lillahi ta'ala. Sok nyanyawanan sia mah. Can dibere nyaho can nyaho geus nyanyawanan. Sogol sia teh sopan sia. Ai mah kieu bae atuh ayeuna mah geus ai kos kitu sia mah lah. Geus pangnyontoankeun bae coba kiai saurang bae nu mana kiaina. Tuh peneuleuh ka dieu gawe heran ieu mah. Pajar nya bae. Keur ieu. Tuh kamari henteu kuari ngamimitian deui. Masalanil qaumul ladzina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu ya'zlimun. Allahu alam bimuradi panggoreng-goreng nasipatan kaum yani jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung cek Allah oge panggoreng-gorengna kaum mah anu kanu yalimuna anfusahum anu ngazolim ka dirina eta lah pangjore-jorena kaum teu percaya ka Allah jahat zolim ka dirina, percaya ka Allah cinta dunia sehingga ngagesle cinta dunia mengkol akhirna tengah hiji jeung nu bener kos ki Balaam lain kudu ngadukung ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam dalam rangka liilai kalimatillah sabilillah endahan nyana nu ngahalangan jihad na Kangjeng Nabi Musa berarti bertolak belakang datang ka kuari jelema cinta dunia jeung kiai-kiai anu beneran tengah hiji tengah hiji bae kiai ieu ka ditu ieu ka dieu kiai ka ditu ieu ka dieu di jero hatena adalah cinta dunia. Na'udzubillah min zalik urang geresep karena dunia mah tapi urang nyuhunkeun ka Gusti Allah mudah-mudahan urang kabehan dibere resep karena dunia sakadar jang tatalang raga ibadah ka Gusti Allah abeh urang salamet kabehan fid dunya wal akhirah. Terakhir sakumaha tadi horeng kabeh kersaning Gusti. Urang datang ka dieu kersaning Gusti, urang teu bisa nolak kana maksiat kecuali taufik Gusti. Penta ka Allah atuh jeung tafakuran geura ge renungkeun ku urang ai aing dibere ku Gusti geus datang ka mana, ngalaksanakeun salat teh ieu teh ku Gusti geus datang ka mana, dibere penghormatan jeung anugerah teh. Wali Allah teh jalain nang nyana nang Allah dibere penghargaan daek ibadah zahiron wa batinan jeung teu lesu-lesu ibadah teh. Boro-boro dititah salat tahajud puasa cacak-cacak dititah perang nyawa tarohanana teu berateun wali Allah sebab naon teu kebel hirup di dunia. Jelema jihad fisabilillah maot di medan laga langsung sorga nu ieu di imah bae embung paeh tinggal nunggu sabaraha tahun sih nyana embung paeh nyana teh embung paeh tapi teu ngahargaan ka agama 10 tahun 20 tahun 30 paeh keneh paeh di akhirat teh berbeda engke. Masya Allah kari renungkeun geus datang ka mana urang menghargai Allah sehingga urang dihargai Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang menghargai Allah bakal dihargai Allah. Allah mah kumaha urangna nu mentak urangna sebab ikhtiar aya di urang. Allah nuturkeun ke geus dibere ngeunaheun karakter hampang. Ketika geus dibere hampang eta lain nang urang anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Makin di aku makin nutup. Mantak kiai nu mantak diangkat jadi wali teu ngaku jadi kiai. Teu ngaku jadi kiai jeung teu ngaku tukang ibadah. Ai urang mah pan masyaallah dipamer-pamer. Aing mah asal teu tahajud bae rada nyeri awak. Insyaallah rada nyeri ya. Insyaallah. Teu ngaji bae aing mah sapoe asana puyeng. Eta mah geus bae eta beak kabeh. Beak ngaji beak, tahajud beak, salat ge beak, kabeh dihapus kabeh ku Gusti Allah. Aing mah asana sapoe teu sedekah asana ngageter. Heuh ngageter bae mah mana sih fakir miskin ini geus disiapkeun bae. Maksudnya eta geus eta mah geus kalakuan aing eta mah geus masyaallah aing mah geus jadi adat kos kitu teh. Bau siling sama mata sih ngomong. Nah, aya kuari ge jelema eta. Lamun tadi urang nyaritakeun tentang wa'id, ayat ancaman ti Gusti Allah bagi jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Adigung adiguna sombong teu daek sujud ka Gusti Allah, iman teu ka Allah jeung ka Rasulna, paeh la tufattahu lahum abwabus sama, bakal dibukakeun lawang langit. Atawa iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, nyaho kana syariat ngan mengabaikan syariat. Titah salat henteu, titah zakat henteu, titah puasa henteu, titah haji henteu, titah ulah maling korupsi, titah ulah mabok mabok, titah ulah zina zina. Aeh la tufattahu lahum abwabus sama, moal asup ka sorga, wala yadkhuluna jannata hatta yalijal jalwalu fi samil khiyat. Insyaallah, naudzubillah min dzalik. Dilanjutkan ku Gusti Allah ayat wa'du, janji. Ulama ingat ka wa'du, ingat ka Syekh Fadil kamari. Rame-rame baca salawat wa'du, wa'du. Ih, ceknya insyaallah. Janji insyaallah kuduna urang. Janji maca 313, janji. Pan teu bagus eta kos kitu. Ceknya da ge insyaallah. Nyana ngomong deui. Baca 313. Wa'du, wa'du. Ih, kumaha wa'du deui, wa'du deui. Insyaallah ceknya lagi atuh. Sebab besi janji ya teu maca. Pan ieu buktina henteu kan. Emang maraca aja henteu. Atuh kaambeun ge pan lain deui. Atuh ngaca sholawat mati jauh kene ngahiliwir seungit. Ieu mah pan bentek. Wah, ieu budak janji doang maca sholawat padahal henteu. Janji Allah tengetkeun supaya mantep. Bukakeun hate, asupkeun ka jero jantung supaya urang mantep bisa ngalaksanakeun instruksi-instruksi Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana? Ya, janji Allah. Walladzina amanu wa 'amilus shalihat. Ari jelema-jelema anu iman, percaya ka Gusti Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah bahwa Kangjeng Rasulullah teh utusan Allah nu dibere wahyu ku Gusti Allah. Mun ditanya saha pangeran? Allah, iman berarti. Saha utusan Allah terakhir? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iman. Sanggeusna iman, alladzina amanu wa amilus sholihat, ngamal amal soleh, ngalakukeun migawe kana amal soleh. Iman ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng Nabi teh Rasul Allah, dibere wahyu bentukna Al-Qur'anul Karim, di jerona ieu nyaritakeun syariat-syariat Kangjeng Nabi nu diinstruksikeun ku Gusti Allah, mulai ti ubudiyah, muamalah, munakahat, jinayat, aya kabeh kisos-kisos, cerita-cerita aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim. Nah, memeh urang ngamalkeun ngaji heula, nyaho tentang wudu berikut caina, nyaho tentang salat berikut syarat-syarat jeung rukunna, kitu keneh puasa, zakat, haji. Nah, kuari pengamalanana wa amilus sholihat, enteng. Iman ka Allah jeung ka Kangjeng Rasul, ngalaksanakeun perintah-perintah jeung ngajauhan-ngajauhan laranganana. Kumaha tah janji Allah? Ulaika ashabul jannah. Masya Allah, eta jelema-jelema etalah nu bakal dibere sorga. Alhamdulillahirabbil. Urang berarti kan saha deui atuh coba. Urang lamun ditanya iman ka Allah, iman. Kajeun diseret ge urang mendek iman bae ka Gusti Allah. Tembak cenah sia paehan aing, iman bae ka Gusti Allah. Berarti bukan bener. Iman sia ka Kangjeng Rasul. Hei, itu iman jasa aing muludan ngulang tahun. Aku sadus sadus bae. Wan iman berarti kan marhaba dan lain sebagainya. Iman Kangjeng Nabi. Tah. Ngamalkeun amal soleh. Hehehe. Dulu di masjid saha nu ngimaman. Emang saha? Atuh nyaho aing teh nyaho. Amal soleh, salat teh, salat puasa. Wow, Ramadan aing mah teu kudu make sunah-sunah. Ramadan doang geus cukup jadi instruksikeun geus puasa mah satahun sabulan doang Ramadan geus cukup sakitu. Munggah haji kajian sugi adag-adagan sakali aing mah geus. Zakat atuh aing mah kan zakat. Heuh, deuk kumaha deui? Eta memang kos kitu. Jelema nu iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah, nah ieu lah ulaika ashabul jannah. Sorga. Geus murah jasa sorga mah. Nu mantak lain ku amal asup ka sorga mah. Lamun urang ngandelkeun ka sorga amal, heuh, isin atuh. Amal urang jang meuli sorga atuh isin. Puasa, salat atuh urang mangan syukur Allahu Akbar, kadang ikut ceuli Allah Maha Agung jero hate mah henteu. Agungan kene cincin. Digosokan bae cincin terus. Mandi encan naon encan cincin geus digosok. Pamajikan cileuhan kene cincin geus digosok. Berarti kan agungan kene cincin. Allahu Akbar di mana sih? Tapi kajian teuing geus lah, geus geus kitu bae pokona Allahu Akbar. Nyaho nyaho salat naon? Zuhur, sabarakat opat, bener berarti kan. Saya salat naon? Asar, sabarakat opat, berarti bener ngaji berarti kan. Saya salat naon? Maghrib, sabarakat tilu, berarti bener eta ku sakitu ge geus hebat eta. Saya salat naon? Isya, sabarakat opat, bener berarti kan. Berarti nang ngaji nyana. Saya salat naon ge? Subuh, sabarakat dua, jam sabaraha? Tadi dek dek ngaji aing salat subuh heula. Ajo niatna qada, berarti bener kan nang ngaji kan? Berarti eta jelema ngaji eta. Ya tungguan heula mah haji, kan salat subuh lah, sholli fardhu subuh rakaatain qadaan. Allah. Itu kan bener berarti kan? Bener, sorga eta. Sanajan kabeuragan teu salah niat, teu adaan. Tapi kan lamun teu ngaji mah sholli fardhu subuh rakaatain adaan. Allah padahal jam 7. Eta salah kan? Atuh ieu mah henteu kadenge ku masyarakat ya qadaan Allahu Akbar. Atuh bener berarti. Ji atuh teu salah. Emang aya salat qada nyanan. Atuh haju nyanan hudangna jam 7 qadaan atuh bener teu adaan. Henteu salah teu naon. Ngan rada beureum beungeut doang saeutik. Oh masalah. Mun kieu mah sia geus salat, salat geus salat zuhur, sabarakat. Tilu. Ieu budak ge kudu servis ye. Tilu. Ke asar, saya geus salat geus, salat naon? Asar, sabarakat. Dua. Wah. Ieu budak kudu diasingkeun heula ka ditu, mondok heula, mondok, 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 mondok. Ngaji heula, can ngaji kan berarti. Ieu bener teu tepat. Zuhur opat, asar opat, magrib tilu. Berarti kan geus beres eta sorga eta. Amilu solihati eta. Geus hebat eta kos kitu. Ji kieu ieu teh salat kos kitu sorga geus. Jasana kos kitu mah ih cak Gusti Allah ge la nukallifu nafsan illa wus'aha. Kaula nu agung teu ngaberatkeun ka awak-awakan ka hiji jelema saha bae di mana bae aya narek lalaki rek awewe illa wus'aha kecuali sakabawana ku nyana eta kota minal amal ai kabawana nyana kos kitu atuh kos kitu bae. Emang nyana mah salat kos kitu salipat Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar likum likum beres. Sia geus geus ayo salat sabarakat opat Pan cepet amat jemping-jempingkeun geus ku aing. Sakumaha trail bo budak. Tapi kan salat, emang aing mah bisa kos kitu. Cak Gusti Allah ge kamari aing ngaji di mingguan la nukallifu nafsan illa usaha. Ngadalil coba eta. Iya tuh geus. Geus ulah disalahkeun emang Quran kos kitu bae. Wayah ngeunah mah ngeunah bae urang ge tetep. Ieu ulah sambarangan ieu ayat mahal ieu. Geus penting mah asa salat bae. Mun aya anak urang geus bah, kumaha salat teh khusus boro-boro sia aing henteu. Geus penting sarolat bae deuk khusu deuk henteu ayo geus salat bae pokona mah. Nya ka sorga mah lain ku husu. Ku iman amal soleh, geus bisana sakitu cek kamari ge ngaji la nukallifu nafsan illa usaha. Oh eta bapa bisa ngadalil. Giliran nu kitu diapalkeun bae ku nyana. Geus aing mah ngapalkeun ayat eta bae asana tiis ka hate. Geus ngeunaheun ieu bener-bener lain lalagaan geus. Ci asalnya ho syaratna, asalnya ho rukuna beres geus. Eta amal soleh emang ka sorga kudu ku amal. Ku amal moal kabeuli. Moal kabeuli sorga nu sakitu bagusna. Bayangkeun bae coba nu sakitu indahna widadari na ge lamun teh mah cinggirna ka dunya panon poe surem. Mun nyidusa kecelaka laut, laut jadi amis. Mun urang neuleuh ka widadari eta teh pingping jeung bitis da teh jerona ge kadeuleuh ku ngagencelang-gencelang. Endek ditumpakan ku potongan Haji Pendi. Ah! Atuh ngajengkang ti heula. Ah, geus lain ku amal ieu mah. Asup ka sorga mah ku rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bantak la nukallifu nafsan illa wus. Enteng geus ulah sok hese-hese. Masya Allah karim. Pokokna mah iman ka Allah mun ditanya sasia pangeran? Allah. Beres. Sasia nabi sia? Kangjeng Nabi Muhammad aing mah geus pokona mah. Sakitu bae. Salat osok, osok aing salat sampai 5 kali. Sanajan aing teu husuk tapi aing osok. Puasa, aing puasa Ramadan osok sabulan. Aing kitu mah Senin Kemis segala mah tilok aing mah bener. Tapi aing mah diinstruksikeun ku Gusti Allah sabulan doang satahun eta mah osok. Zakat fitrah aing aing boga ngazakat. Teu boga tuh naon deui fitrahan wae. Aing boga mah ngazakat bae tuh aing mah terus. Atuh kitu ge panen aing ngazakat. Dagang aing ngazakat. Haji jatuh aing geus bidug-bidug ge aing. Cenah segala anu segala sabodo pokona mah aing mah geus bae. Aing ka Mekah mantak ieu tiketna tiket moal dipiceun ku aing dibawa ka kuburan ku aing. Woi, kira-kira si malaikat nanya tah tiketna tah. Aya tah. Aing geus ulah nyaritakeun bagus jeung henteu pokona aing pernah bae geus sakitu bae geus. Kumaha eta? Ulaika ashabul jannah, ahli sorga. Ye, hampang jasa ieu we. Sabaraha poe kiai di sorgana, lain poe-poean, bulan meureun, lain bulan-bulanan, tahun meureun, lain tahun-tahunan. Sabaraha tuh? Hum fiha khalidun. Saeneng-enengna di sorga. Masya Allah karim, ieu mah kudu arapal ayat ieu mah tenang jasa. Ngeunaheun jasa ieu mah. Masya Allah karim, ih tiis jasa. Ieu teh lalawanan nu tadi bejakeun ka kafir. Bongan nyana teh iman ka Allah, bongan nyana teh iman ka Kangjeng Nabi Muhammad teh. Asal iman ka pangeran Allah, pangeran teh iman ka Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Muhammad nabi terakhir teh bejakeun ka kafir. Ala anna jannata ma'azmi qadriha wa mahalliha yatawassalu ilaiha bil amali sahli min ghairi tahammuli kulfah. Bejakeun ka kafir bahwa surga sakitu poharana bangunanana situasina dan lain sebagainya hese nyaritakeunana soal sorga. Yutawassalu ilaiha bisa datang ke sorga bil amali sahli min ghairi tahammuli kulfah, dengan amal nu gampang asal beramal bae pokona mah geus tanpa aya kesulitan-kesulitan kahesean-kahesean beusi dianggap berat ieu. Ibadah ka Gusti Allah dijelaskan ku Gusti Allah make jumlah mutarabah, la nukallifu nafsan illa wus. Teu ngaberatkeun aing ka saha bae ge kecuali sakamampuhanana. Gerakanana bisa nangtung nangtung nyana, teu bisa diuk. Teu bisa diuk ngedang. Teu bisa ngedang nangkarak geus. Teu bisa nangkarak ngukur taneuh. Kubur kubur. Geus tinggal sakitu doang tuh kan. Kuari dipaksakeun supaya khusyuk, emang khusyuk babari. Hehehe. Ustad ge teu bisa khusyuk. Cak ustad ngeunah bae kiai, atuh kiai ge sarua. Atuh saha nu bisa khusyuk? Nu bisa khusyuk mah iwati ulama-ulama sholihin, iwati wali-wali Allah, sedengkeun kan jadi wali Allah teh emang babari kitu. Nyana kan nu bisa khusyuk. Lantaran khusyuk mapan kudu ulah aya masih wallah di jero hate teh kudu ulah aya nanaon kecuali Allah karena khusyuk. Geus bisa ngahareupkeun ngiheulakeun ruh daripada awak teu pati ngurusan kana jasad. Hate bae ka Gusti Allah eta lah jelema-jelema nu khusyuk. Modal urang mah dihusukeun sarakaat 2 3 4 mabur. Hese jasa hese. Aing dikhusyuk jasa salat sholli fardhu. Allahu akbar. Geus bisa teman teh Allah Maha Agung. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Cak setan baru nih ya. Cak setan ayo geura husukeun Gusti geura husukeun ayo geura husukeun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ngadeukeutan setan slek. Ayo ayo. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika. Cincin berem bagus. Wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Cincin di jero hate cincin. Aya cincinan. Digulak-gilek ku setan. Eta buleut lamun dipelonjongkeun mah rada bagus. Oh, gosokan deui kakarak ge 2 kali ngagosokanana kan. Ganti-ganti yeuna ye naon karena batangna. Kamari mah kan ku perak coba bagus. Tungtung ngalain salat produksi cincin. Geus inget-inget assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak setan dadah. Emang kos kitu salat urang. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah. Setan datang khusyuk nih ya. Cak setan. Salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Di pabrik aya angkateun barang. Geser saya tik eta. Geser saya tik hargana duh. Sakilona teh lamun ditambahan di 100 nyana diberi. Nyana mikeun kamari kakarak 50 doang 100. Lah jadikeun bae lah. Jadi lamun sakintal teh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Acak-acakan salat. Waduh. Allahu akbar. Allahu akbar kabira alhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Ndek ondangan sepatu meuli anyar bae kitu. Jang paparantieun ongkoh. Eta mah geus kebel asana sapatu jeung nyeri dipakena dia. Hayang nu rada nyaman bae sabaraha duit jang. Kelah sababarana mah masalah nu penting mah meuli bae lah. Isukan bae itu ka Tangerang gitu. Heeh nya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Salat sapatu. Jelema nama di luhur sajadah. Sajadahna ge bagus jasa menang meuli ti Mekah buatan Turki. Sajadahna di jero masjid. Masjid ge make kipas, make AC. Bagus luar biasa. Salatna make jubah, make sorban, udeng-udeng deui. Beuh, siwakna ge eleh bae leungeun mah. Mending gosrok-gosrok kitu. Pan poara eta deuleu zohir mah. Di luhur sajadah, di jero masjid, pakai jubah, pakai udang-udang, hate di mall. Atuh aing mah bisa nasa kitu. Kamari ge ngaji la nukallifu nafsan. Mang aing mah kos kitu deui kuwadet, penting aing mah salat bae lah pokona mah geus. Memang bener penting mah salat bae mah keur carita nu penting mah amal soleh. Daek bae heula geus. Adapun ka dituna engke tahapan-tahapan di sorgana. Tahapan-tahapan engke di sorgana ieu mah jelema anu khosyin di ditu. Ieu mah nu setengah khusu di dieu. Ieu mah nu salat teu pati khusu di pager bae heulanan. Ulah ka asup ka sorga sih mah salat teu khusu ngan daek doang kan. Heueuh lah cenah ieu. Geus jeung embe sorga ge teu nanaon mah babarengan. Aing mah geus ngajar. Aing nemah jasa keur ieu aing mah salat teu khusu kajeun aing mah di pelataran ge asal teu ka neraka bae aing mah geus lah. Geus cenah mah dirinya bae teu boga tempat cenah mah geus. Dihareupeun sorga bae kebal-kebal Gusti banyak ieu di dieu bae. Dijore amat kabeh jana ka sorga mah ka sorga ngan di lapangan. Emang eueuh deui kitu. Atuh RS RS SS atuh lah gitu kan. Emang nah Gusti pelit dan henteu pan Gusti mah kula ge nyaho Gusti mah barahan. Mun kula teu di kasorgakeun berarti pelit ta Gusti. Kecek malaikat aing teu ngeunaheun disebut pelit malaikat bangunkeun nu bagus. Wah. Teu jadi ka sorga ieu aing sakieu ge teu khusus salat ieu cek. Aduh. Ilah la nukallifu nafsan illa wus. Atuh emang bisa nangan sakitu deh kumaha deui teh dipaksa-paksakeun ge. Di ieu kabehan ge lamun tita khusu atuh acak-acakan salat. Hese aing mah teu bisa khusu tetep bae. Hese bae tah khusu moal bisa sebab kudu ngaleungitkeun salian Allah. Aya nu bisa kitu wali. Salian kitu ulama solihin kakaraknya nama teger Allahu Akbar. Contohna nya nama ku teger-tegerna kahuruan Syekh Marufil Kurhi keur salat di masjid kemudian kahuruan nya nama henteu lumpat. Beres wabah daratang kana. Emang aya naon? Ieu kahuruan teh nyaho. Masya Allah jaheut teu teu nyaho cenah kahuruan. Salat kahuruan nyana teu nyaho. Urang mah kureungit. Reungit. Oh, pencak turun kabeh. Reungit ngomong wet. Udah kureungit bae ge, bau besi turun kabeh besi. Ya Allah, ya Rabbi. Hutet. Da teu di tukang ieu eta naonan goblok reungit. Atuh reungit mah kalem bae ka teu bisa ieu mah kudu make jotosan-jotosan. Ah, budak. Eta teh khusu ngaranna teh salat kos kitu. Tetep la nukallifu nafsan illa wus. Ah, geus kudaekna ge geus alhamdulillahirabbil. Jalamun teu iman mah moal aya di masjid nyana. Moal salat nyana. Mun teu iman mah moal ngalawudu, jaloba disagedengin urang teu iman mah teu daekeun salat nyana mah salat. Beuh pohara jasa. Ye, atuh malaikat ge nyatetan salat nyana geus loba jasa. Jeung teu nyahoeun malaikat maka salat nu khusu jeung teu khusu. Ya malaikat teh teu nyaho nyana mah. Ngan sakadar nyatetan doang salat, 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 salat. Enggak. Teu nyahoeun nu mana nu khusu nu teu khusu, teu nyahoeun malaikat mah tuh. Mantak laporan ka Allah tah lengkap. Ya Allah, ya Rabbi, ngeunaheun jasa. Ngan lamun endek memperbaiki diri ngabagus-bagus diri tentang ibadah ku aya bahasa wa amilus solihati di samping iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Wa amilus solihati lain sakadar iman tapi beramal soleh. Nah ieu nyaritakeun tentang amal soleh teh berarti kudu anu bagus sabagus-bagusna amal. Lantaran salat ge cek Kangjeng Nabi sallu kama raaitumuni usolli, salat anjeun sakumaha anjeun ningali ka salat kaula. Kangjeng Nabi teh katingali ku para sahabat gerakan-gerakanana jeung rakaatna zuhur, asar, maghrib, isya, subuh dan lain sebagainya. Bentuk salat nama urang ge teu pati beda jeung Kangjeng Rasul, nu beda teh ngan sakadar batina doang. Ketika Kangjeng Rasul salat, cek Kangjeng Rasul wa qurratu aini fi shalah, be ketika salat teh lempeng kadeuleu jeung karasa Gusti Allah sehingga hate bungah nu luar biasa. Maka cek Kangjeng Nabi Ketika aranjeun kabeh boga kabingung boh urusan dunia boh urusan akhirat, maka salatlah 2 rakaat, engke bakal dibere lolongkrang ku Gusti Allah. Lamun aya jelema bingung soal dunia, bingung soal akhirat, sok gerak ka Gusti Allah munajat, Allahu Akbar, engke ku Gusti Allah bakal dibere rorongkrang lantaran di jero salat teh aya kabungahan-kabungahan anu hese dicaritakeunana. Ngan lamun urang nyaritakeun kabungahan di jero salat pan hese lantaran urang macan pernah manggihan bungah di jero salat, malah urang mah keur bungah salat jadi henteu bungah. Urang mah keur tentrem salat jadi teu tentrem. Lantaran urang mah salat teh kakarak ge daek doang jeung dipaksa eueuh kangeunahan. Nah, neangan coba kangeunahan kumaha ja Kangjeng Nabi manyaritakeun salat teh ngeunah. Ieu mah deuk memperbaiki sakadar iman ka Allah, sakadar iman ka Kangjeng Rasulullah, beramal sakumaha parentah jeung larangan dijauhkeun. Nah eta teh geus asup kana ulaika ashabul jannahum fiha khalidun, ngan di sorga beda-beda engke. Mantap yang memperbaiki diri mulai ngajinya na asup ke pondok pesantren kejeun teu sakola ge atawa dibarengan ku sakola dua tak ngaranna. Teu murni tah mah kos kitu mah ka sorga hayang ka neraka hayang. Ieu mah teu di ka sorga bae geus. Ha mulai mondok pesantren ngaji amil, ngaji jurumiyah, ngaji alfiah, ngaji jual makun, ngaji mantek, ngaji jamul jawa metro usul fikih dan lain sebagainya, ngaji hadis tafsir beres. Neropong kana kamurnian kajernihan kolbu-kolbu ahli-ahli Allah. Kabita urang lamun nyaritakeun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar keur cicing bae neuleuh manuk pingit cet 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 cerik Abu Bakar Siddiq. Ditanya ku sahabat, Abu Bakar kunaon neuleuh manuk meuni ceurik? Inget ka sorangan. Kok neuleuh manuk sih inget ka sorangan? Bahagia amat mun kaula ku Gusti dijadikeun manuk pingit. Maknya Abu Bakar jadi manuk sih bahagia. Bahagia nama kieu cek Sidina Abu Bakar, engke di akhirat teh manuk dibuktikeun ke ditanya kabelah dituna geusan manuk mah jadi lebu eueuh hisab eueuh naon. Ai Abu Bakar engke di akhirat kumaha? Ditanya tentang salat, beres tah henteu salatna, khusyuk tah henteu salatna. Wah, mulai tah urang. Aduh, tadi ngeunaheun geus. Sok bari rada ngarentet deui aing ye. Sina Abu Bakar nyengcerikan diri sorangan neuleuh manuk doang. Hayang amat neuleuh manuk cek nyana jadi manuk. Lantaran manuk mah paeh di akhirat jadi lebu geus bae eueuh hisaban, tapi pan Abu Bakar engke ditanya datang ke mana ieu memperjuangkan agama, datang ke mana salatna khusyuk, datang ke mana sieun jasa harta-harta leuwih ti kabutuhan ke bakal ditanya ku Gusti Allah. Ieu Abu Bakar ieu sedih jasa engke di akhirat bakal dihisab engke. Mantak kurucud ceurik neuleuh manuk ras ka diri sorangan. Masya Allah. Sidina Ali kieu bae di juru imah kieu bae ditanya kapan ku Siti Fatimah pamajikanan Kang Ali. Benar mengalamun bae sakieu geulisna ieu pamajikan masih dilamun keneh bae. Siti Fatimah pan capetang jasa pan. Eueuh deui nu siga Kangjeng Nabi Siti Fatimah. Mapahna siga Kangjeng, seungitna siga Kangjeng, senyumna siga Kangjeng, capetangna siga Kangjeng. Mantak menggairahkan. Ih, urang mun boga pamajikan kos kitu geus teu kudu nyandung. Atuh ieu mah deuk mah teu nyandungna atuh, ditanya manyun bae. Dibere ku dibere na komo teu dibere mah. Aduh, udah isuk-isuk lain mangi kutang ngabeledeh. Bae eta urang aing nyandung bae kitu ieu leuh pamajikan kurang saregep pasana ieu. Jatuh urang Lampung para rutih. Wah, beres. Coba Siti Fatimah. Kang Ali, kunaon sing ngalamun? Henteu kunanaon. Lain kitu besi anu dipikiran. Tah, ieu teh nanaon. Itu aya nanaon-naon cek Siti Fatimah teh. Sup Siti Fatimah kapanggih ku sahabat nu saja. Ya Ali katingalina merenung aya naon ieu. Besi aya anu perlu dipecahkeun jeung dibantu ku kaula bakal dibantu. Saha nu bisa ngabantu ke perasaan kula? Ay gitu naon? Rumah tangga lain, soal ekonomi lain, soal perpolitikan henteu, eta mah kos kitu melah. Naon atuh? Kula mah neuleuh budak tuh lulumpatan-lulumpatan, ras ka diri. Ay gitu. Hayang kula jadi budak deui, sanggeusna jadi budak memeh balik maning di maotan ku Gusti Allah, selesai ali di jero kubur teu kudu ditanya deui. Di akhirat geus teu kudu ditanya, lantaran budak mah rek ti muslim rek ti kafir tetep ka sorga bae. Ali mah ngarep-ngarep hayang budak deui, cek yeuna teh hayang paeh keur leutik. Beuh, pat ieu mah geus kieu cek yeuna teh. Paeh di jero kubur bakal ditanya ku malaikat Munkar Nakir. Haju dihisab segala rupa amal-amal salat bakal ditanya khusus tah henteu. Tah ieu lamun ditanya soal salat bae ai pagawean mah pagadi pagawe tapi kan kahusu ka henteu. Nah ieu ieu nu jadi masalah cek Sidina Ali teh. Haju kapan lamun teh khusu wala tadrib biha wujuhana pan eta salat teh jadi pamonggol. Aduh, geus kiai entah dibayar lah mendingan nu. Aja jero teuing mah eungap cenah teh. Ieu mah keur carita klasifikasi. Jadi tahapan-tahapan manusia teh beda-beda. Sayyidina Ali mah ahli ruhani atuh beuh, Sayyidina Umar kitu keneh, Sayyidina Utsman apalagi Sayyidina Abu Bakar kantenan. Eta bagus caritakeun tah mah ka belah handapna Tuan Syekh Abdul Qadir ka belah handapna terus ulah-ulah naon tah Syekh Asnawi bae geus sakitu poharana masyaallah karim. Guru-guru urang anu geus teu nyaho nanaon ketika zikir ku ngeunaheun jasa. Lantaran urang mah pan ngarasa lapar teh beuteung urang. Urang mah ngarasa indah teh ceuli. Urang mah ngarasa nikmat indah teh mata. Lantaran mah kena watek kapan urang mah mata indah mun didelekeun kanu indah-indah. Masya Allah. Barang neuleuh aya awewe semampai, mata akureun mantep banget. Ngongkong saya aduh mantep. Susu nongol. Kahayang mata kan eta. Neuleuh urang negro. Hideung amat jariji aing mah. Mata watak eta teh. Lamun dikembalikan ka nu geulis buatan Allah, nu goreng buatan Allah. Nyaritakeun geulis jeung goreng teh tama nafsu. Mun dikembalikan maka Gusti Allah bawa nu geulis bacan bisaeun ibadah, bawa nu goreng mah bisaeun ibadah. Sedangkan titah cinta teh kanu cinta ka Gusti Allah. Urang lamun dikitu-kitu bakal resepan kanu hideung. Je dititah cinta teh ka jelema anu cintaeun ka Allah, ulah neuleuh zahir, sakadar neuleuh zahir mah gampang. Urang kuari jadi jelema sugih aya di urang, gagah aya di urang, kasep aya di urang, bintang film mana nu ku urang henteu bisa dibeli, zahir mah gampang. Tapi nyana cintaeun teu ka Allah. Tapi lamun urang dititahan mika cintana kanu dicintai ku Gusti Allah, hararese kapanggih jeung nu hideung. Jelema nama hideung luar biasa tapi maca Qur'anna sampai sakali tamat. Ka jelema bager jasa menyapa luar biasa, jelema nama goreng di jero hatena aya ma'rifatullahan. Ieu nu dititah dicintai ku Gusti Allah. Engke anu bakal ngaluhurkeun agama teh pan turunan-turunan tinu cinta ka Gusti Allah. Sedangkan cak Kangjeng Nabi dek nikah mah tah pagpar bijati din teangan nu aya agamaan ulah sakadar geulis. Mulai urangna cinta ka Allah, awewe eta cinta ka Allah, jeung teuing aing mah hideung ka jeung tapi di jero hatena mantep jasa. Mulai urang cinta digedeng gegereukeun ku batur. Heuy, sia kasep-kasep kawin ka dinya. Heuh, maneh mah teu nyaho rahasia, capitannya lain lagi dong. Aduh, terus sia masuk aju kararitu. Ti agama aju kacapitan. Lain deui itu di deuleu batinna, Masya Allah. Urang kawin lillahi ta'ala henteu neuleuh geulisna, teu neuleuh kayana, teu tapi neuleuh agamana. Borojol boga budak, Masya Allah. Budak diajak nonton TV teu daekeun sebab timbul ti indung anu tatadina maca Quran bae, maca sholawat bae. Dibawa kurang nonton TV ceurik tapi lamun henteu nonton TV cicing. Pan aneh. Coba anak urang lamun di luar ceurik dibawa nonton TV cicing. Sial jasa tah budak. Masya Allah, tapi ieu mah asal di hareupeun TV bangun teu betaheun teh kaluar bae manehna mah betaheun asal diasupkeun ka TV, dihakeun ka TV teu daekeun. Masya Allah, bahagia aya naonan ieu budak. Mulai gede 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 saeutik nyahueun ka bahasa-bahasa alif ba ta sa jim dan lain sebagainya. Teu kebel haju bisa maca Quran, nikmat. Gede saeutik haju bae ngajakan bapakna nanari, "Abah, abah, ayo ka masjid, ayo ka masjid, ayo ka masjid." Diajakan abah ku anak. Ji cak abahna budak lain aing ngajak sia dan sia ngajak aing. Ji cak aing izin ye. Tuh bari tatarik ku budak, "Ayo abah ka masjid, ayo abah ka masjid." Tuh, tinggal indungna tuh, budak ge tuh ngajakan. Ulah di TV bae. Oh nya, wah, di baheula kos kitu bae pagawean teh. Tuh aing izin-izin ka anak heulanan tuh ka anak izin. Masya Allah, ieu lain lalagaan. Nah, fasbar bizati ieu keur carita memperbaiki diri. Emang bisa nanya kos kitu tetep baginya nama la nukallifun nafsan illa wus. Ah, urang nyaritakeun hakikat di makon hakikat panjacaknya nanti hese. Nyaritakeun torekat jelema nu norekat di makom torekat baja teh hese cak urang nu teu norekat hese amat kudu hudang ti peuting, kudu zikir, kudu mandi dan lain sebagainya. Berat amat di makom nama hampang. Geus datang ke hakikat jadi nyaritakeun hakikat anulah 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 anulah. Bo berat amat cak di makom nama aja hampang. Oh nu diberatkeun ku Gusti Allah dengan bahasa la nukallifun nafsan illa wus'aha teh ieu teh samakom samakom. Bagi ahli hakikat teu berat cek ahli hakikat mah. Bagi ahli norekat teu berat cek ahli torekat mah. Bagi urang nu di syariat dia teu berat di syariat ge. Nu penting mah salat, puasa, zakat, haji beres. Khusyuk urusan wali tama kos kitu mah. Beres ya emang urang mah makom makom di dinya. Sia salat bangun teu khusyuk, ira khusyuk aing sih. Emang emang teu khusyuk khusyuk aing mah geus kos kieu kaayaan. Pokona ngan aing mah protes bae ka Allah mun teu mun teu ka sorga. Emang kunaon? Apan aing ngaji di Cilongok la nukallifu nafsan illa wus'aha. Dek dibawa ku aing ka hareupeun Allah ieu ayat ieu. Hebat jasa teh budak. Ku embung-embungna khusyuk burung. Kesimpulan nama jelema iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah beramal soleh disadiakeun ku janji Allah lain ku amal ku janji Allah sorga di sorgana hum fiha khalidun breng arasup ka sorga geus puguh mursalin nabiyin geus puguh para sahabat geus puguh para aulia Allah geus puguh para ulama geus puguh para ahli thariqah ieu ahli syariat ge wah beh arasup ka sorga. Lamun anu bobolokot ku dosa wayahna dianclomkeun heula ieu mah wayahna doang tetep ka sorga. Ulah waka nyaritakeun embung-embung ka neraka jeung hayang-hayang ka sorga lantaran urusan ka neraka jeung urusan ka sorga mah urang contoh di dunia bae bakal nemah sorangan urang mantes di sawah dadabud ieu taneuh datang katuur bobolokot baju urang geh teh urang datang ka imah. Barang datang ka imah pamajikan urang geus aya di jero kasur seping bed geus pake sesengitan segala rupa. Cak pamajikan kakak ka dieu yeuh gegeran kula geus teu make calana calana acan. Kira-kira urang nu dadabud bobolokot ku taneuh wani henteu coba ka kasur ayo. Moal wani ke heula kakak deuk kukumbah heula. Kan kitu kajen kukumbah ge. Henteu ieu mah ka dieu kalalotor tuh teu ngeunah. Boho bararauk ieu ke. Kakak dek bebersih heula, dek mandi pake sabun, ke pake sesengitan karena kadinya moal kebal, moal. Heueuh atuh teu wani nyana ka kasur nyana eta ge sakitu ge. Ieu ge sarua Allah nyadiakeun sorga, barang urang datang ka ditu hayoh geura arasup ka sorga. Sedangkan urang ge karasa di dieu, odoh judi aya di aing, mabok aya di aing, korupsi aya di aing. Nyana ge mit heula ka malaikat-malaikat moal waka ka sorga kunaon dek dibersihan heula ku kula ieu. Mangkaning dek dibalem. Nyana sadar sorangan. Henteu cak malaikat ka sorga bae. Ih teu pantes atuh. Menya ka sorga dadabud kieu cek na. Tetep dek dibelem bae make seuneu jahanam. Jadi teu kudu hese-hese malaikat ge nyanana sorangan nu hayang meuleum nyana. Percis kos urang mah tos di sawah, pamajikan urang ngajakan ka dieu yeuh. Urang geus deuleu bener kutang geus nyengkrek. Sempak geus aya di juru. Bae geus make naon? Heula cek ke badi heula badi heula. Teu wanieun nyana. Teu wanieun. Aing aduh. Lamun nyana ka dinya bae berarti belon. Lamun bener sadar tetap mandi heula. Ieu ge sarua, geus disadiakeun sorga ngan kulantaran dadabun ku dosa sadar nyana ke aing dek mandi seuneu jahanam heula. Cek malaikat teu kudu geus ka sorga embung isin aing di ditu nang ke. Beke geugeuyan ka aing kotor-kotor ka dieu cek nyana teh. Ke aing mah mandi heula. Jadi mandi sorangan nyana. Ngabersihan sorangan mata urut neuleuan si embah dikecerokan ku nyawa. Malah disadiakeun beusina ditojosan ku sorangan. Mata kurang nyaritakeun Kangjeng Nabi aya jelema ngaguntingan sorangan bener teu? Aya jelema ngunsun atuh emang ku sorangan. Bongannya anak pagawean sorangan atuh ku sorangan dibersihan ku sorangan. Jasanajan SBY ge nyana mantan presiden wah ya mandi mah ku sorangan tilok anu dipandian wah. Kukuna kuku so. Tuh tuh ya kelek-kelek atuh sorangan nyana bebersih. Urang ge sarua di neraka teh ngabersihan sorangan. Mana nu leuwih panas dieu? Ser, kurang panas asana ieu mah cenah ieu. Ya bersihan sorangan ya Allah lantaran deuk diasupkeun ke tempat nu bagus. Nah, kuari geus bararagus kabeh asup ka sorga. Kumaha tadi sorga? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Barang datang ke sorga kabeh ge pan urang wararau. Wehehe, ente ku ana di teangan, waduh, anak ka mana bae ente teu kapanggih-panggih. Wah, salah ngomong teh budak. Waduh, ana teu kapanggih-panggih jeung ente. Oh iya, rangkulan. Ente ieu bisa ka dieu sebab kumaha ye ente alhamdulillah kana neraka heula teu. Sakedeung jagana ngaberesan kreditan doang. Panas, batu lain panas-panas deui. Geheng aing di neraka. Tapi pan itu dibersihan pan aing teu pantas ka sorga. Oh nya, oh. Sia langsung pengen teu cek. Dongeng tanya di sorga teh beres kan. Tuh si anu karak datang tuh, woi, dadah ka dieu. Sia itu ka neraka neraka, aing rada kebal cek nerakana. Emang kurang gitu, aduh aing lah geus hese nyaritakeunana cek aing tukang ngoyag-ngoyag si Mbak cek. Ka sorga kabeh geus tah. Go aing nu istimewa mah nu tadi teu kudu dicaritakeun para aulia Allah, para ulama, para wah eta tah mah geus istimewa. Nah, kuari geus karumpul, kuari sorga. Gusti Allah di sorga teh nyabut ngalengitkeun ma fi sudurihim panyakit-panyakit nu aya di jero hate min gilin tina ngunek-ngunek kana bainahum fid dunya anu sok terjadi di dunia maka pan aya ngunek-ngunek. Urang naik motor net aya bae anu nyiap set goblok teh budak awas sia ku aing. Tungguan sia motor naon sia ku aing, nah disusul sia ku aing. Ngunek-ngunek ngaranna. Lamun sabar mah kan teh oh teh tila bae. Eta keur carita kendaraan. Urang ngawarung sia maju goblok teh budak. Awas sia ku aing. Kunaon sia kakarak ngawarung anyar maju aing henteu. Ah sia ku aing susul sia ku aing ngunek-ngunek ngaran. Ah urang kapanggih jeung hiji jelema nyana bangon sinis bae ka urang. Ah sia awas mun kapanggih ku aing moal dibere sia ku aing. Moal dibere senyum-senyum macan ngunek-ngunek ngaran. Aya di jero hate tah, aya syirik, aya hikdi dan lain sebagainya, panyakit-panyakit nu kos kitu nu mawa teu nyaman di dunia. Kiai ge mawa elmuna hampir teu bisaeun lantaran nyana ku takaburna ngunek-ngunek. Goblok kiai itu mah kunaon kiai anyar keneh jadi kiai na kok kapake aing geus heubeul jadi kiai na henteu kapake awas sia ku aing. Hah kapanggih dihajar sia ku aing. Kiai bae kos kitu untuk komo jawara. Ngunek-ngunek teh kos kitu. Ih, tolol eta si Mang eta. Ai batur diondang ai aing henteu. Jah, teh budak goblok jasa. Emang aing teu kadeuleu meureun, kunyana pajar lain kiai meureun. Kek geura sia ku aing, diancam sia ku aing. Awas eta ngunek-ngunek eta teu nyaman tah kos kitu. Penyakit ngunek-ngunek mah tuh ti rakyat datang ke pejabat, ti santri datang ka kiai, araya kabeh ngunek-ngunek penyakit anu nomor hiji nu mantak dipuat di dieu ge. Tadi sorga mah dicabut ku Gusti Allah, eueuh ngunek-ngunek. Eueuh syirik dengki pidik teu aya. Sanajan aya kelas di sorga, oh si anu mah di kelas hiji di surga Firdaus, si anu mah di surga Naim, si anu mah di surga anu. Eueuh ngunek-ngunek sanajan aya nu dihandap panghandapna, jelema di sorgana panghandapna henteu sirik ka nu di luhur. Nu di luhur teu takabur ka nu akur bae di sorga mah. Eueuh panyakit nikmat jasa di sorga. Eueuh panyakit hikdu, eueuh panyakit syirik, eueuh panyakit macam-macam teu aya. Pokona mah geus nginah bae geus dicabut ku Gusti Allah panyakit nu aya di dunia. Geus berarti urang teh selalu sono, eueuh hikdu eueuh nanaon, selalu rindu urang hayang kapanggih deui, ke hayang kapanggih jeung anu hayang kapanggih teu aya ngunek-ngunek sanajan batur urang di kelas tu luhur urang di handap atawa urang di luhur batur yana teu aya ngunek-ngunek, teu aya hasud, teu aya dengki, teu aya nanaon. Nikmat di sorga mah, di sorga tajri min tahtihal anhar, tahtihimul anhar. Bangunan ulah dicaritakeun, ulah dibayangkeun cara di Kelapa Gading, ulah dicaritakeun dibayangkeun cara BSD. Ah, tah naonan kadeuleuna doang ku urang indah, coba usah urang asup ka jero. Heuh, WC geus teu dikrok-krok acan. Dia tilok dieusipan kunyana. Nararangleg dan lain sebagainya. Ulah dibayangkeun ngeunah urang horenganan, eueuh nu ngeunah di alam dunia mah. Sapira bangunan kos kitu di dunia mah eueuh nu nikmat. Cenah kelas 10 M, 10 M, sapira 10 M. Cenah aya anu 50 M, eueuh nu ngeunah di dunia mah. Rieuh nu aya. Ke di akhirat mah bangunanana batuna tina emas jeung perak. Tiga intina inten berlian. Teu kudu make lampu tapi seluruh sinar-sinar lampu ti mimiti herang caang beureum koneng biru araya. Hese nyaritakeunana tajri min tahtihimul anhar. Dihandapeun gedung-gedung urang sing korolok cai bisa ditambai. Urang keur cicing di luhur, hayang cai ka luhur disintrekan doang kitu dicepret. Tret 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 cai naek ka luhur. Hayang cai naon, hayang cai susu aya, hayang cai arak aya, hayang cai naon bae tinggal trek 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 cai datang. Tajri min tahtihal anhar. Kuari ge urang nyieun sosorgaan di dunia teh. Cai sing kerelek, kadeuleuna mah cai padahal mah setrum kudu dibayar eta. Puyeng eta nu aya. Kadeuleuna cai eta ku mata mah padahal di jero hatena mah ieu budak beda teuing setrum ieu waduh. Sosorgaan di dunia, di akhirat tajri min tahtihimul anhar. Di samping bangunan anu sakitu indahna tangkal kayu dan lain sebagainya, urang teh di hadaman ku barudak-barudak widadari, weuh ngagalendotan urang hayang nu kumaha aya. Saurang dibere 70, wah geus urang kieu bae ge. Urang pindah ti ieu beuteung ieu ka beuteung ieu, ti beuteung ieu ka beuteung. Jeung eueuh capek-capek sedangkan mah dipake jadi parawan deui, jadi parawan deui, jadi parawan deui. Berubah-berubah beungeut ge isuk mah kos kuari mah kos kieu, isuk kos kitu, isuk kos makin kasep makin geulis, makin kasep makin geulis. Henteu bur henteu angger beungeut urang poe ieu kos kieu, isuk lain deui, isuk lain deui, isuk lain deui. Ieu lah maha kawasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu penting iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, amal soleh, mantep geus pokona mah. Teu kudu hese-hese, la nukallifu nafsan illa wus, asal berangkat bae geus pokona sorga. Tinggal diperbaiki doang kurang kuari mah. Larangan-laranganna titah ngredit, titah diulah ngredit, eta kudu dipiceunan. Besing ke mandi sorangan di ditu. Ngabersihan ngagosokan suku kudu dikreditan ieu ka suku-suku. Ih, emang kumaha gitu ya Allah ya Rabbi. Sing hade nyokot duit bank, sing hade deposito eta teh ribawi ribawi nu kos kitu moal kebel di alam dunia teh. Diriweuhkeun ku nu kos kararitu, Masya Allah, muka mah maka. Tujuan anjeun kunaon ngariweuhkeun anjeun, ujung-ujung nama kapan paeh kunaon teu mikiran paeh. Nah ieu sing hade sakedeung urang dibere waktu. Nu penting alladzina amanu wa amilus sholihat. Naon perintah laksanakeun sa sempurna-sempurnana nu optimal usahakeun. Kemudian laranganna jauh asup ka sorga dibersihan tina berbagai penyakit tajri min tahtihimul anhar. Ngomong urang kabeh di sorga kumaha ngomongna? Wa qalul hamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ieu bahasa urang nu bakal dicaritakeun ku urang engke digambarkeun ku Gusti Allah ngomong urang ke di sorga ieu omonganana. Urang kabehan asup ka sorga beuh nikmat jasa urang pamajikan urang anak jeung incu asup ka sorga buh munah bapak urang bapak kolot urang kabeh uyut urang ujang ngawareng urang udag-udag siur wabeh ka sorga ka bondoroyot nikmat luar biasa. Aya hiji bae nu nyelap. Ai ai si Edi ka mana? Urang di sorga. Cak mana heuh nya ka mana eta budak emang keur di ditu ge tidak nurut ta budak. Coba teangan, coba coba kan sungai aya di pagar sorga. Oh, tuh cuman eta si Edi budak aing mah nineung jasa eta budak aing boga rarasaan asana ka budak tak ka neraka kajian ku kumaha ge. Ih, bukan dipasantrenkeun ban keur ieu balik mah lulu pan. Sakola pan bebejana mah ka guru heuh horengan teu asup-asup. Di pabrik endahan malingan sapatu eta budak aduh aing mah boga anak ieu hiji lain rarasaan asana aing mah. Coba coba teangan coba. Angkatnya ka neraka. Malaikat malik coba aya warga neraka ngaran Edin teu. Di deuleu aya jadwalna di eta. Edi, orang mana ieu? Cikupa coba. Iya tah, wah bener. Ih anak abdi ya malaikat. Ya anak teh pokona mah ieu mah neraka bae. Pang nyabutkeun, weh teu bisa cak kene, mah kebel kene 100 tahun kene mah. Di mana coba coba tempat tuh di anu tuh dituduhkeun blokna aya. Sebab aya letter C napa di ditu. Soal kaliru urang. Datang ke blok 2 kali itu bener. Edi. Oh. Iya, abah ya. Abah di mana abah? Abah mah di sorga jeung emas sia jeung adi sia kabehan. Sia kunaon ieu? Bah tulungan. Keur ieu ge pan titah mondok, keur ieu kunaon balik malulu. Aja siapan sakola pan teu beres. Saya kos kieu bah geus ulah gaco bae bah. Panas ya panas. Tuh, sia ieu dosa naon? Maling sapatu bae aduh. Geus atuh nya ieu mah bukan mah sia dibersihan bae lah di dieu. Henteu bisa bah, minta dicepetkeun gitu. Bisa. Beja abah. Mana penanya di itu? Aya sia di aya di itu di blok C nya ada di itu. Aduh, geus teu kadele banget nya nama. Sak mana heula gajelak nya dibersihan heula lah. Jaka ge moal ka mana ge ka sorga keneh. Cak adina tuh heuh mah heuh nganggeheng mak. Tak ulah datang ka kos gitu pan sedih urang. Sedih, Masya Allah ai kitu masa bondoroyot asup kabeh ka sorga kan ngeunah. Nah ieu di sorga engke urang ngomong kabeh kieu ngomong urang ieu. Ieu bahasa urang engke di sorga digambarkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumaha coba omonganana? Wa qalu wallahu a'lam.